aing can balik ieu. Geus lila ieu anak aing ngarek balik namun nama ayeuna. Di sisi jalan kieu ya ganeng aing motor. Wahon aing mah. Deket wahon saya nyomot. Lila anak aing can ka dieu. Anu ti Korea. Iya, naon? Duit teh jeung duit, di mana usaha, geraknya jadi budak teh. Bisa main kaya inung ieu. Ngan duit teh jeung duit. Man teh jeung ongkos. Ongkos saya ka mana? Jeung jalan-jalan, arek minta ongkos jeung jalan-jalan. Jalan-jalan ka mana? Maneh teh teu boga duit jangan hayang jalan-jalan we. Coba atuh sing karunya ka kolot teh. Sakejakan anak si RT. Hah? Anu balik ti kota teh gini. Anak si RT. Ulah si anak si RT mah mata duitan. Ah tuh, duit mah jadi malah jadi mana? Beas tuh. Beas eueuh. Main boro-boro jeung mere batur jeung daang ge melihara rese. Kumaha tuh ye? Atuh aing teu boga duit. Arek duit di mana? Maneh leuheung mun maneh sok merean mah meureunnan dipikeun deui ka maneh meureunnan. Cek mah oge usaha geura oge. Pan arek, pan keur corona. Arek corona teh bisa. Duit mentaan ka kolot. Aya usaha henteu. Keur corona arek ka kota ge, Bang. Boro ah. Arek pinjem. Ke bayar kumanya. Oh. Heueuh lah kumaha maneh ka itu. Aing bareng kudu neangan heula jeung mayarna. Ulah gede teuing nyeuna. Mana si Dedi ya? Dedi. Si Ayah. Aduh, kemana si Ayah? Ya. Woi. Anak naon? Balik oge ye. Nah, aing. Nah, nek kudu pipilun wae deh. Nah, cuman mengus sorangan geuningan aja tadi baturan sok hayang hangka itu kok dibae. Gua aing oge. Keur mah boga bodak balik pipilun wae. Lajur teuing atuh. Pilun lagi. Ieu mah. Menikah keluarga gugus ada milu. Pipilun wae. Kita mesti beleh loh, mama teh sono. Mana teh? Ada ka mana urang? Aing mah atuh pan anak kerak balik ke. Atuh duit loba meureun mah. Jalan-jalan. Jalan budak geulis bari ti kota. Atuh. Eta pan boga ieu jeut. Arek naon mual. Naon? Itu atuh bae. Di pisan urang. Sorry. Iya mah boga anak si Tenang. Haji. Ya emak urang areupan emak. Ih, Emak ganteng. Boga Bae kan usaha kieu-kieu ge bedul. Ganteng itu duitan. Ganteng itu tempung. Itu Makan memirang mantu. tenang, bae urang mah teh boga si Haji. Urang tangkal betul, tangkal mangan nya. Si anak si Haji mah entong tangkalna. Jeung trukna di bawah. Untuk itu. Emang sorry, didinya emang anak buah RT. Tapi dah kumaha anak si Haji. Alah kieu wae namanya. Ih, Ya, apa? mana macam kieu ya. Ah teu beunang ku kasar urang kulep masih urang hayu. Emang sabun nih. Ayo mana? Ayo mana ka ditu? Ya Allah, ya Robi, ya gablog anak teh yang menikah kabina-bina hayang ka awewe nganak nyarisikeun inung teh gablog duit oge segala rupa. Ya Allah, ya Robi, ya teh kudu kumaha atuh geus kieu gablog anak teh nyiksa pisan ka kolot ya Allah, ya Robi, kudu kumaha ieu menekan pisan ka kolot teh hayang duit jeung ka awewe. Masya Allah.
coba dulu pasti lu kos truk wae kaganteng wae. Lain ngel. Lain wae. Rekeun. Aing teh hayang. Hah? Udah kurang. Anta nyaho mah subuteun keong. Yes. Kunci. Itu kemana aja bedak sih? Lain kuna naon ini si Anis teh pan udah herang, udah geulis. Baur aya anak si. Lah, paling gak beli sebelah. Depan si kita si preman si Sasa deh. Si Yas. Lupa mana itu lain. Kevin. Si Kevin. Si Oh, Jasmine Kevin. Mahmudin teh. Oh, nyawa ini. Si deui ta. Tadi yang dijorogeun dapat Apa tuh nyara aing si mah? si Asep udah kita tahu. Nyara hok ngarana. Pernah nama urang heuh. Si Anis udah. Si Haji. Itu. Gerak. Ye. Haji. Teh, Assalamualaikum. Salah. Salah. Saya geus mana? Buku anak kami ge. Wah leungit ada si Anis. Kebenaran. Aing garek balik ngomong mah. Terus aing ke mana? Tuh aing ona lapor. Teh ka mana? Mana ya teh? Bisnis. Mah, tuh pan sama lagu di dia. Iya. Pan ku aing geus kerjaan. Lu di teh. Lain, pan lah. Aing kamari nyaho meureun anak aing geulis. Heeh. Nah, curiga aing mah. Lain curiga lain. Kudu hayang nang sekolot. Heulah aing mah erat umur. Pan lah meureunnan. Si Anis meureunnan atuh kumaha urang bebesanan. Atuh kumaha we? Anak si lain ning edina foto nu gerak. Limin hoge. Kasih lili. Nya. Bener. Emang kewe teh nyukeunnya. Jadi maksudna kumaha? Kumaha we lain. Kumaha lecan. Kan haji wayana. Muke ulah ngasaan. Burung euy. Nya aing moal ngaraha. Ka mana? Ka mana we nang budak can marap. Tadi mah aing geus kadenge liwat geuningan si eta teh sia si Anwar. Si Anwar. Si Anwar. Anu ngecas ya. Geus ngapain? Let me know teh ya. Anu kos naon gua mah. Lain kos terus. Alah aya. Aing mau gila aing. Pusing mah. Nah, ya burang kali dia. Wah, mana? Mana we? Para pando mah. Ayan, aya respon. Aduh. Meureun urang dadangeun. Bedanya. Dikismin tadi. Sudah ingat. Nyatu gendongan bantuan. Mak, keur naon? Keur ieu titip sawewe mana hayang teh geuning dijodohkeun ka anak si Haji. Geura ge matakna maneh teh usaha. Heuda mana? Biar ka awewe mah. Mak balangsak sih aing mah lah salah. Mak kumaha ti luhurna meureunnan. Heuh salah bin sebenarnya urang teh. Kedeung urang intip heula. Ah itu burung. Geuning itu ceyuyun geuning itu. Urang ana punten. Si Anis balik. Tambahan ke si Haji. Kadang-kadang kapal gitu balik. Ada kapal urang. Kemana we? Aduh urang. Haji. Geus lila. Alot. Rek neangan deui nu anyar. Ilu. Moal balik. Tuh penelun wae. Karena naon eta mama eta? Intip meureun. Aduh, bauna. Kan Ayo bro. Itu geuningan eta budak teh paingan ulaheun ka anak urang eta geuning keur dijodohkeun ka anak si Haji si horeng teh dasar mata duitan. Eta keun urang mah engke. Cek, keur naon? Keur itu keur ngintip paingan eta ulaheun ka anak urang si horeng teh dasar mata duitan itu geuning ka eta. Engke geus ngintip jeung anak wing pan hayangun eta da anak Haji mah pan beunghar ai urang naon Anak wing pan ganteng. Alah anak wing oge ganteng sakumaha sekuteng. Keun nya urang. Heuh nya eta. Din, kenapa kita duaan gitu, ribuh gitu inung orang. Teuing pugulah cenah ngade-gede mah eta cenah ari ngajodohkeun si Anis teh. Anis, Heueuh eta anak si RT teh geuning. anjir anu eta teh. Atuh heueuh eta. Paek dijodohkeun ka urang leun. Wah, cuk saha ieu teh? Saingan. Heuh saingan urang dah. Ai dah. Atuh eta mah ngelehan we atuh. Atuh pan eka geulis mah teu kudu ngelehan. Kana jore mah gae.
Ayolah, mangkel saingan hayu lah. Kau urang kau. Seri ka urang dia. Ka aing. Ka urang lah. Keukeut dirinya mah. Woi, ka urang. Ayo mah. Aya atuh urang mah urang. Astagfirullahaladzim. Ya ini kenal nih dia tuantong. Lain ngangu-anguran mah di imah. Tuantong. Sangu geus loba di imah. Sangu. Betul leuheung. Laukan eueuh. Ulah sok Beli enak mah. ulah sok kepo ji. Cilah Pak Haji. Ini tuantong cenah nah. Dia ieu teh. Acukan teh lah naon mah. Temenangan ieu meureunana Lain mah. naong bisi eueuh nu panonan. Heeh. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Mam. Umi, kalian mami. Salah. Di mana sih ya? Kepo. Di mana? Sebelah. Sebelah. Kapan geus geus jeung si eta? Si non lokis minta. Oh si Pepet. Lain. Si sa? Si Kevin. Kevin. heueuh jeung Si Aep. Aep. Hah? Kapan itu si? Eta anak si Haji kapan itu? Jangan. Sama Kan ganteng. balik ke kota teh gini. Beli kota pakai kacamata. Pakai tas tuh. Oh, Salah anak. itu geuning. terus Mang Padi ya? Oh, papanggih tadi gitu mah. Panggil. Ini kak urang-urang lu kayak gitu. Wah, kumaha ganteng tuh. Kita langsung luluh patah ente. Padahal eta ganteng. Pokokna mah tenang lah. Mana buka salah di si eta. Sawah, senang we sawah. Gudre kening teh ya, gudre kening teh. Bahkan good looking. Nah, good looking. Dibalik. Dibalik. Pokokna mah lamun mana jeung bahagia lah pokokna mah. Orang tambah kaya we geura. Aduh, aing. Sugan we ya. Si Haji ge kamu jadi besan. Senang.